Nah, jeung Ceu Tati deui ayeuna. Seporna jeung Ceu Tati deui. Keliling, keliling BRP, keliling BRP. Ceu Tati meuli chicken mah. Moal ah. Oh, nya di imah ge aya hayam jujut tuh, jiga we hayam jujut. Rasana bedanya. Naonna? Jujut hayam teh ieu na, dagingna. Kapan daging tadina chicken? Heeh. Jadi kan lamun ngadadak mah beda rasana. Ngadadak hayam urang goreng. Emang geus digoreng pan. Dijujutkeun. Chicken geus dijujutkeun. Anger euweuh nu ngadahar. Ah, lempang geuningan. Can dibenerkeun. Padahal mah bareng dia teh si Depi ajakannya. Tuluy meureun. Oh, geus tuluy. Heeh. Bae alus sepor. Ngadaguan anu biasa, Isuk keneh. Ngadaguan ieu nya. Tuh sekolah, sekolah. Ini sekolah. Bareng jeung nu sakola. Ta ucing alus tah. Bareng aya batur mun bareng. Heeh. Da sok kadinya nya ka hareupeun Ceu Tati jalan teh nya, Pep. Tadi mah ka belah ditu. Oh, ka belah dituna. Megat di Perum aya. Jadi aya batur. Ieu ceu teh da batur ge aya nu leumpang. Nya da ai pagi mah sepor alus ka seporkeun. Urang ge ieu teuing sepor teuing. Manehna mah diantarkeun ku abi teh. Teuing sepor teuing ukur jalan ieu ge. Nu diantarkeun teh. Era mah dari aya batur. Tadi teh budak lalaki. Sakedeung deui ieu teh pabeulit da ku nu sakola. Sakola cenah. Jalan kaki, motorna gering. Motorna gering keneh. Udah disuntik. Heeh. Lumayan dah kagun lip teh. Jang sepor mah. Tah awas lagi. Awas nyeberangna. Kabeulit. Tapi ka dieu nya. Yuk. Bisa tuh nyebrang. Nyebrang.